Sem. Kodok wae. Anjing edan. Edan. Wih, edan. Wih, anjing. Sudah guys. Eh, Eh lele, naon? Apal teh si Tika? Apal. Oh nyala awakna teh meuni tatoan hungkul, ih awewe awewe. Oh, udah si eta mah awak tatoan ge hobi, si eta mah. Oh, Tah aya mana eta awak pinuh kapur hobi lain. penyakit goblok sama anjing. Apa sih? Berarti mending yang duda. Heuh, jeung duda we, jeung duda mah kan rada cair-cair gitu tah. Oh. Masih bisa diimbangi gitu. Oh, iya. Lamun jeung bujang mah heuh si cairna teh kental-kental manis kayak gitu Oh, geuningan. bener. Heeh. Kalau yang kamu mah kan kiruh. Goblok anjing. Boleh kiruh. Terus kiruh teh anjing bau deh. Sia bau mah anjing. Wasiat. Betak, Oi. narisya beuki-beuki teuing ka awewe. Teuing atuh ke da urang mah keur jero beuteung ge sok nyaho mama sorangan ke euy. Sarua tuh botak aing ge na jero beuteung sok nyaho momok sorangan. Wah, ieu mah colokeun deui wae ke euy. Ke jadi kumaha cenah urang mun jadi jeung maneh teh cek bapak maneh. Heeh le, cek bapak urang teh lamun maneh jadi jeung urang kudu mau mahar duit 250 juta le. Anjir, terus. Sapi hiji, Aduh, terus. imah hiji, mobil hiji le. Oh, gitu. Bejakeun ka bapak maneh gitu. Galungan heula jeung aing anjing tuh aing jadi Goblok anjing aing jadi soak. Eh, le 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 le. Naon? Geus di mana maneh? Eh, eta geus teu nu maot ke euy. Oh, maneh nguburkeun le. Nya milu aing milu ka handap sakeun nguburkeun. Tapi nah hanya ke nu maot teh beureum euy. Ya atuh sia teh goblok dalam beunta maka beureum-peureum sia teh goblok sorry anjing. Anjing. Ke kumaha mana si Serena Sia sorangan? goblok. Ya ku sia bayangkeun euy aing teh keur nongkrong peuting-peuting di hareupeun teras imah le. Terus Aya pocong ti tajam kukuna coplok le. Eta mah pocongna keur training. Ke heuh ke bapak teh aya amanat ka maneh teh kade ke euy kudu dicumponan. Amanat naon, Pak? Heueuh ke lamun jaga bapak maot omat tah ieu balong jeung kebon itu omat ke ulah dijual. Nah, apa bet ulah dijual? Udah kebon batur goblok jeung balong batur. Goblok, masukan teh mana goblok? Sia mah da kawin sapoe ge isukna langsung cerai. Heuh, da aing mah heuh kawin teh teh kawin kontrak le. Oh. Jadi gonta-ganti lalaki gitu weh, berbagai macam bentuk aja. Jeung urang mah atuh jeung urang nggak ribut. Sama anjing geus kolot. Eh anjing kot-kot gobok Ah, sia gobok. mah sakali celuk anjing geus bucat. Anjing edan. Edan. Wih, edan. Wih, anjing. Sudah guys. Anjing. Setengah berarti ngobrolna kadinya kadunungan aing. Sila goblok aing nyatu teh ngadangkak kitu sia mah. Aing Eh, sing sopan anjing. kayak lamun hareupeun si ayang rek kieu hareupeun maneh paduli bagong. Goblok nyatu teh anjing ngedangkak.